khusus dari Utamina kanggo orang Cicadas Birih Alwi Sadaya cenah Bapak Besan wae heula sareng Ibu Besan nuti payun. Urang lodi kobong anu bageng bade ngaturkeun dina lagu tepang sono patepang sono ari salajengna patepang mah di papang Pahajat anu mana patepang sono patepang di panggung seni pahajat buhajat patepang di panggung seni iya lagu tepang sono dilama sono kaba pahajat anu mana sarang ibu hajat anu mana alah di payun acara bapak hajat wae peng leres aya cenah sarang ibu hajat teh cenah usu anu mana ibu hajat galet yang kekan ya guna ibu hajat anu bangir ngalut deui wae ieu mah wae peng ah jalan-jalan kanggo ibu hajat cenah kecu ah tepang sono pada pama apa poster jablah dia panggung ay aduh ibu hajat ya Allah berpewek kumaha cenah ke sono baca eta eta mohon mohon nah hayang dibingeul cenah kitu ah haturan ka ibu hajat Cicadas sana gitu ah ayah bapak besan sarang ibu besan anu ti Cicadas sana haturan bapak besan ibu besan anu mana hoyong tepang kapayunan bapak besan ibu besan anu mana bapak besan ruhun acara Mimi besar kada kebis Mimi aduh pada kali deh wae cenah gawe epeng kanggo ka mama Sehril sareng ayah Sehril mama Sehril sareng ayah nak mama Sehril sareng ayah Sampai
beda ai mamah Sehril bakeur. Heeh. Ai mamah Tati. Ai mamah Tati mah teu bakeur. Atuh nuhun mamah Sehril. Mamah Bio sareng ayah Bio anu mana? Mamah Bio sareng ayah Bio mamah Bio anu sayang. Sareng abdi bae. Pereh meunang, pereh meunang. Mamah Bio anu bager sareng abah Bio, ayah Bio anu sayang. Loba dulurnya mah. Nyaloba di dieu mah ti baheula. Ada cina mah? Kapa kene? Mantung, kah mantung? Anu mana cina mantung? Mantung? Mantung sarang Bapak Warman. Mantung di paling mana sarang Bapak Warman? Kah mantung? Sarang Bapak Warman. Anu bager? Kanggo mantung sarang Bapak Warman. Anu mana? Loji Mamah Repan anu mana iya tuh saya dipayun ya Allah asik kan dicari cing di dieu mah teu sesah bade ngali deui wae cenah kitu ah kanggo kanok cici manawi aya nok cici oh nok cici wa suai suai kanok cici anu sayang weya eta karasik itu mama mohon atun mundut wae lagu nama atun nuhun bade ngalih deui kanggo ka Bapak Haji Mirta gitu nyondong cenah Bapak Haji Mirta nyondong. Dulur pula dewek bos tata. Jika diurang ya manya. Bos tata. Bapak tata anu mana. Goyang tepang bapak tata dei. Apa yunan. Toba. Dare et de et. Bapak. Nuhun hatur nuhun bapak. Hatur nuhun ka bapak tata pada ngali dei ibu Ike. Sarang bapak Haji Ingkus. Turun nuhun acana kitu ah tuh mana dibagi-baginya ada tukang goong.
matur nuhun antara Bapak Haji sadayana. Aduh Gusti kula ampun, kulane ampun. Pade ngalih deui ka bunda, ka bunda Madiun anu mana. Bunda Madiun acara kitu ah. Nyondong bunda Madiun nyondong, masih seueur keneh sakepet deui. Kanggo ka bunda Madiun anu bager. Bunda Madiun anu sayang. Bunda Madiun anu deui. Anu mana? Kanggo Mah Haji Uum. Mohon. Bali mana Mah Haji Uum di Bali mana? Mah Haji Uum datang ka Bali. Di Bali dieu aya Mah Haji Uum aya. Ah, di payun deui wae. Mah Haji Uum. Mah Haji Uum. Di sarengan ka Bunda Mah Haji Uum anu mana? Hoyong Bunda Madiun mah sareng Mah Haji Uum anu bager. Demi Haji Uum anu ieu bunda ieu saya sareng Bapak Haji kitu. Aduh kanggo ka bunda mangga cenah diantos bunda moal bade kalebet. Matur nuhun apa Mah Haji nuhun bade ka Mah Haji. Masih gak anu rek nyokot sembako. Kumaha Mimi Haji? Ya Allah, Mimi Haji hatur nuhun pisan Mimi Haji. Ya Allah, hiji ewang, hiji ewang. Wah disasalkeun, bisa kadaleun kuping pinan. Teu dibere becakeun. Men, teu dibere. Ngalih deui ka Mak Marus. Hatur nuhun wae cenah kanggo Mimi Haji sadayana. Kayak gampil diteraskeun deui nya wae peh tukang